lahum fiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lahum fiha ma yasha'una kadzalika yajzillahu muttaqin. 452 pan handapna baris kaum handap. Lahum eta tetepikeun jalma-jalma ashabul jannah fiha di surga ma ari perkara yasyauna anu karep ieu ahli surga min anwa'il mustahayati tina pirang-pirang warna anu dipikahayang wal mutamannayati jeung pirang-pirang anu dilamunkeun diharepkeun. Wa hadhil kalimatu sareng ari ieu kalimat eta tadulu nuduhkeun ieu kalimat ala husuli kullil khairati kana hasilna setiap kahadean was sa'adati jeung kabagjahan. Sehingga anu kaimpleng ku urang kehidupan di surga teh sebatas anu kaidrok ku urang bari jeung hasil nama tetap kembali kana keterangan mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatarun ala qalbi bashar. Jadi di surga teh aya perkara anu teu pernah panon ningali, teu pernah ceuling ngadenge, jeung teu pernah kakertekeun dina hate manusia. Sehingga ada ulama disebutna teh penjelasan ala sabilil ismi. Jadi dina takrif ulama ahli mantek ngabahas tentang takrif, ayat takrif hakiki ala sabilil haqiqah, ayat takrif hakiki ala sabilil ismi. Takrif hakiki ala sabilil haqiqah ngajelaskeun hiji perkara secara hakikatna, secara nyata. Hartosna bisa katingali, bisa kahati. Tapi ayat takrif hakiki ala sabilil ismi eta menyeritakeun hakikat tapi ngukur sebatas ngaran ngumpul. Contohna jalmi anu can ka Mekah meunang teu ngajelaskeun tentang bab haji. Jalmi can ka Mekah can hajian meunang teu ngajelaskeun bab haji kene ngan keur pribadi ngaranna nu kieu teh disebutna ala sabilil ismi karek cenah hungkul. Ini halaman 450 Kadzalika yajzillahul muttaqin, kadzalika seperti itu anu disebut ay misli dzalikal jazail aufa. Tegasna seperti itu balasan anu nyumponan yajzi ngabales saha Allah al muttaqina kajal-jal anu tarakwa. Ay kulaman tegasna setiap jalma yattaqi anu ngajaga ieu iman minasyirki tina syirik wal ma'asi jeung pirang-pirang maksiat. Sehingga dua poin eta anu ku urang peryogi dijaga khususna zaman ayeuna. Ulah tepikeun ka terjerumus kana pamusyrikan jeung terjerumus kana pamaksiatan. Adapun maksiat mah dawuh Kangjeng Nabi ge kudu bani Adam nasibun minaz zina. Setiap jelema mah bakal kabagean tinu ngaranna doraka. Sabab jelema hirupna antara malaikat jeung iblis, moal bener salilana jeung moal salah salilana. Saha jalma anu takwa teh alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibina yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Alladzina nyaeta jalma-jalma tatawaffahum anu ngamaotan hum ka alladzina saha al malaikatu para malaikat. Ay komadot tegasna nyabut ieu para malaikat hum ka alladzina thayyibina bari kaayaan bararagus kabehanana aya tahirina
tegasna barabesi ieu alladzina minal kufri tina kekufuran. Nah, jalma anu takwa, jalma anu maot dalam keadaan tahirina minal kufri, bersih tina kekufuran. Sehingga daun ulama naon bae anu matak nimbulkeun kana kekufuran tinggalkeun. Sakecil apapun anu matak nimbulkeun kana kekufuran tinggalkeun. Mubriina bari bebas kabehanana anil alaiki tina pirang-pirang hubungan al jismaniyati anu bangsa jisim mutawajjihina anu menghadap kabehanana ila hadratil qudsi kahadirat Allah anu maha suci bersih dina do alaikul jismaniyah anu disebutkeun hukukul adami hak-hak manusiawi sehingga sok aya istibro keur mayit pada saat ayeuna dikuburkeun hampura dosana anu patula patali jeung pada manusia termasuk utang piutangna parihina bari bunga kabehanana bibisyaratil malaikati kalawan panggubungah para malaikat iyahum kajal manu takwa bil jannati kalawan surga hatta syaru sehingga jadi ya alladzina ka'annahum eta kaya sanyana alladzina eta musyahiduna anu nyaksian kabehanana laha kana eta surga. Dina Qurtubi dijelaskeun jalma anu rek maot teh geus dibere gambaran fasilitas jampang balikan manehanana. Wa min hada jeung tina ieu keterangan haluhu ari tingkahna ieu jalma eta la ta'alamu moal ngarasa nyeri ieu si jalma bil mauti kalawan kematianana. Yaquluna bari nyarios ieu para malaikat. Ayo malaikat tu tegasna para malaikat tinggal mauti dina nalika mautna eta jalma nu takwa. Wahadihi jeung ari lapat jeung ari ieu lapat yaqulun eta halun jadi hal. Berarti ngalogatna ngangge hale eta nabi bari. Yaquluna bari ngaromong ieu para malaikat. Halun jadi hal minal malaikati tina lapat malaikat. Wa thayyibina jeung ari lapat thayyibina eta halun jadi hal minal maqmuli tina maqmul. Para malaikat bari nyarios ka jalma-jalma anu maot dina kaayaan takwa daun malaikat salamun alaikum salamun ari kasalamatan eta tetep alaikum ka aranjeun kabeh aya tegasna la yalhaqu moal ngilukum ka aranjeun kabeh naon makruhun perkara anu dipikan mewah. Wa an Muhammad bin Ka'ab al-Quradi sareng diriwayatkeun ti Syekh Muhammad bin Ka'ab al-Quradi. Qala nyarios ieu Syekh Muhammad. Dauhanana idza asyrafa di mana-mana datang saha al-abdul mu'minu jalma anu beriman alal mauti kana kematian. Lamun jalma nu iman dawu Syekh Muhammad bin Ka'ab al-Quradi geus nepi kana kematian ja'ahu maka bakal datang hu kasih abdul mu'min saham malakun hiji malaikat. Pakola teras nyarios ieu malaikat pokna assalamu alayka ya waliyallah Allahu yaqra'u alayka salam assalamu alayka salamatan eta alayka keur anjeun ya waliyallah hai walina Allah Allahu ali Allah eta yaqra'u ngaoskeun Allah alaika ka anjeun assalama kana salam wa yubasyiru jeung ngabungahkeun ieu malaikat ka anjeun wa yubasyiru jeung ngabungahkeun Allah ka anjeun bil jannati kalawan surga. Setiap jalma hamba anu beriman dawu Syekh Muhammad bin Ka'ab al-Quradi bakal kadatangan ku para malaikat ku malaikat bari ejeun dibageakeun assalamu alayka ya waliyallah. Ulu mek arasuk aranjeun kabeh
al jannata kana surga, ay jannatin tegesna kana surga, ay jannatu adnin tegesna surga aden, wa hiya jeung ari surga aden eta khosatun anu khusus lakum pikeun aranjeun kabeh, kanakum kaya sanyana aranjeun kabeh eta tetep geus aya di surga. Wal muradu sareng ari anu dimaksud eta dukhuluhum asupna ieu jalma-jalma nu takwa biha dina surga fi waqtihi dina waktuna asup. Fa inna dzalika mangka sanyana itu udkhulul jannah eta bisyaratun azimatun hiji pangbubungah azimatun anu pohara. Wa in tarahu sanajan nyalse naon al mubasyaru anu dibungahkeunana bihi kalawan eta perkara la dukhulul qabri lain asupna ka alam kubur alladzi anu huwa ari alladzi eta raudhatun hiji taman min riyadil jannati tina pirang-pirang taman surga. Kunaon malaikat pada saat jalma mukmin maut tapi nyariosna udkhulul jannah panjauh keneh kana urusan surga teh. Jalma maut pakai asup ka alam barzakh. Nah, malaikat geus nyebutkeun udkhulul jannah. Oh eta teh disebutna bisyaratun azimatun wa in tarahu al mubasysyaru bihi. Eta teh pangbubungah ti malaikat. Sanajan nyalse, sanajan acan masuk ke surga. Ngan bisyarah. Aya geus dibere informasi fasilitas bakal ditempatan ke urang surga. Mah jadi bunga ka urang teh. Jadi ladu hulu qabri lain udhulu al qabro lain gitu malaikat teh. Sok atuh geura asup ka alam kubur teu kitu. Anu eta kuburan teh raudhatun min riyadil jannah. Fa innal malaikata mangka sanyana para malaikat eta lamma basyaru tatkala ngabubungah ieu para malaikat kum ka jalma nu takwa bil jannati kalawan surga sorot mangka kabuktian mangka jadi naon al jannatu surga eta kaannaha kaya sanyana surga eta daruhum lemburna jalma-jalma nu takwa wa kaannahum jeung kaya sanyana jalma nu takwa mutakin eta tetep pihak geus aya di surga seolah-olah geus aya di surga. Tak kuburan teh disebutna raudhatun min riyadil jannah. Diibaratkeun kana hiji taman tina sapalihna taman surga. Namun pangna diibaratkeun atana pilih salupakeun nya pan ari urang mah apalna jelema maot mah diasupkeun ka jero taneuh. Apalna eta. Sehingga lamun aya keterangan seperti itu anu bisa ayeuna ditasbihkeun tasbih. Sapertos eta aya tulisan man lam yahzan bimahtil alim bahwa munafikun. Lain ponisan jelema anu teu sedih lamun aya jelema alim anu maot terus teu sedih, langsung diponis jelema munafik. Sanes kitu, eta tasbih berarti munafik. Bahwa mangkali jelema anu teu sedih lamun ngadenge jelema alim maot, bahwa munafikun seperti jelema munafik. Jadi pakai tasbih we karena kapaham. Sami we sareng keterangan ulama man taraka wirdan bahwa irdun. Jelema nu tarawih kan bahwa maka di jelema tarawih dan eta kirdun monyet. Ongko jelema apa monyet? Maksudna saperti disebutna bab tasbih nu kitu namina. Tasbihna tasbih baling. Bima kusabab perkara kuntung anu kabuktian aranjeun kabeh eta ta'maluna beramal aranjeun kabeh aya bisababi sabatikum tegasna kusabab tetepna aranjeun kabeh ala taqwa dina katakwaan wa taati jeung dina taat. Baheula di alam dunya teh mempertahankeun takwa jeung taat teh horeang pisan teh. Males pisan mempertahankeun takwa jeung taat teh. Sehingga diburukan ku Allah. Hal yang duruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbik. Hal yang duruna henteu
narungguan ieu jalma-jalma kafir mayan tadiru tegesna henteu ngadago saha al-kufaru jalma-jalma kafir alladzina anu nyacad ieu alladzina fil qur'ani dina al-qur'an wa ankaru jeung alalingkar ieu si kufar an-nubuwata kana kenabian illa antatiyahum kajabayen datang hum kajama kufar saha al malaikatu para malaikat. Adapun jalma-jalma kafir anu uncan incik di muka bumi, loba jalma-jalma kafir anu harirup di muka bumi, hal yang duruna keur manehna mah teu ngadagoan kecuali engke di mana-mana geus disampeurkeun ku para malaikat liqabdi arwahihim pikeun nyabut ruhna ieu jalma kafir bitahdidi kalawan disingsieunan. Nah, adapun jalma kafir mah didatangan ku para malaikat malaikatna lain yubasyiru lain mere beja pikabunganeun tapi mere beja pikasieun. Ayatia atawa nepi kayen datang naon amru rabbika urusan pangeran anjeun. Ay adabu rabbika tegasna siksaan pangeran anjeun di dunya bihilakihim kalawan dihancurkeun aya si kufar. Kadzalika seperti itu ay misli liha ulahi tegesna seperti pagawean ieu jalma-jalma bila syirki tina musyrik wa takdzibi jeung ngabohongkeun wal istihza'i jeung ngaguguyon paala migawe saha alladzina jalma-jalma min qablihim anu tetep ti samemehna ieu si kufar. Begitupun di zaman baheula sanemeh jalma kafir zaman ayeuna oge jelema kafir zaman baheula pagaweanna kitu takdzib ngabohongkeun kana Al-Qur'an ka Kangjeng Nabi, istihza ngaguguyon kana Al-Qur'an ka Kangjeng Nabi, termasuk kamusyrikan. Nah, di zaman ayeuna lamun aya jelema anu omonganana geus istihza ka Kangjeng Nabi, istihza kana Al-Qur'an, tong dituturkeun. Ajeun profesor jelema. Termasuk jalma-jalma anu nyaritakeun agama anu bikin lieur ka urangna. Geus tong didengekeun, tong dituturkeun, didengekeun ge ulah, omode dituturkeun. Sok ngalilieur mah. Cek kata jelema teh eueuh dalilna salat 5 waktu dina Al-Qur'an eueuh dalilna cenah. Nah, mulai ka bahasa teh ngalilieur tah. Ku urang sok dilaksanakeun sampai sapenting salat 5 waktu. Ai calongkeun teh jelema pinter cek batur. Eueuh dalilna cenah salat 5 waktu teh dina Al-Qur'an mana dalilna? Kapangi kumaha katalar ge teu, nyaho ge teu. Minal umami tuti pirang-pirang umat fa asabahum man kanginaan hum ka alladzina nawan al adzabul muajjalu siksaan anu gancang. Wa ma zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadzlimun. Atuh eta jelema disiksa ku Allah berarti Allah dan dolim. Wa ma zalamahum tur pisan-pisan dolim hum ka jalma-jalma saha Allah bidzalika kalawan itu ngeunaan siksaan fa innahu mangkasanjana kalakuan eta anzala nurunkeun Allah bihim ka jalma-jalma makana perkara istahaqu anu ngahap ieu jalma-jalma hukana perkara dikuprihim ku sabab kupurna ieu jalma-jalma kan kahayangna eta jadi ku Allah ditedunan nah kahayangna eta ku Allah depan jelema teh dibere otak, dibere keimanan, dibere keyakinan, dibere pikiran. Bisi teh nyaho jalan anu bener, tah ieu jalan anu bener. Ngan kade ulah ka jalan anu ieu mah jalan salah. Pek mikir maneh, dibere otak keur mikir tah. Dibere keyakinan, dibere hate. Ari pek teh manehna bakal nuturkeun jalan anu salah.
maka kitu nafsuna leuwih gede. Nafsuna leuwih gede tibatan akalna. Anu akhirna nuturkeun jalan anu salah. Nah lamun jalan anu salah dituturkeun ku manehna, hasilna teh eta hasilna teh dibere siksaan ku Allah. Jadi lain Allah anu zalim. Walakin jen tetapina kanu kabuktian ieu jalma-jalma anfusahum kana dirina ieu jalma-jalma eta yadlimuna darolim ieu jalma-jalma. Mata urang hirup ulah sok nyalah-nyalahkeun pangeran. Karena itu diberi otak, diberi pikiran. Ngan lamun berbicara hakikat lain deui kama sagala rupa ge urusana biadillah. Aya dina kekuasaan Allah. Lamun berbicara hakikat mah. Nanti mah berbicara prosedur, berbicara wasilah. Biangkat dahu kalawan yen ngabohongkeun ieu jalma-jalma ar-rusula ka para utusan pas tahaku jadi weh ngahat ieu jalma-jalma kafir maka perkara nazala anu turun ieu perkara bikin geus dikumpal bejeunna. Pokona bet ngabohongkeun ka para utusan. Umat baheula ge sami ngabohongkeun ka Nabi Nuh, ngabohongkeun ka Nabi Musa, nu ngabohongkeun ka Nabi Yusuf, nu ngabohongkeun ka para nabi anu saja-ajana sami ku Allah dikirim. Dikirim siksaan kok. Sabab kahayang padahalna eta milikna. Fa asabahum sayyi'atu ma amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Fa asabahum maka ngeunaan kajalma-jalma naon sayyi'atu ma kagorenganana perkara amilu anu pernah digawe ieu jalma-jalma. Ai iqoba sayyi'ati amalihim tegasna kana siksaan kagorengan amalna ieu jalma-jalma. Wa haqa jeung ngaliput ayat tegesna wa ahaqo jeung ngaliput ngurilingan bihim ka ieu jalma-jalma kafir naon ma perkara kanu anu kabuktian ieu jalma-jalma bihi kala perkara eta yastahjiuna kum sinaguguyon ieu jalma-jalma ai iqobas ihzaihim tegesna siksaan ngaguguyonna ieu jalma-jalma kafir min jawanibihim di pirang-pirang gigirna, di pirang-pirang sudutna ieu jalma-jalma kafir. Nah sehingga pagawean anu matak mengandung unsur istihza dilarang ku agama teh. Ku para ulama dijelaskeun. Boro-boro ayeuna ngaguguyon ka Kangjeng Nabi, ngaguguyon kana syiar Allah oge. Wa mimma asil lisan dina sulam taufik dijelaskeun. Tina sapaligna maksiat lisan teh nyaeta istihza ngaguguyon ka jalma muslim, ngaguguyon kana Al-Qur'an, kana dawuhan Allah, termasuk ngaheulikeun kana syiar-syiar Allah. Anu kuduna syiar Allah. Syiar Allah teh nyata ciri atanapi tetangger kana keagungan Allah. Terus dihinakeun. Urusan anu kitu oge teu meunang komo deui kana dawuhan Allah. Komo deui ka Allahna. Wa qala alladziina asyraku law sya'allahu ma 'abadna min dunihi min syai'in nahnu wala abauna. Wa qala jeung ngomong saha alladziina jalma-jalma asyraku anu musyrik ya alladziina ay min ahli Makkah tegesna ti urang Mekah lir rasuli ka utusan Allah sallallahu alaihi wasallam takdziban bari ngabohongkeun lahu ka Kangjeng Rasul wa ta'nan jeung ngejek nyacan fil risalati dina keutusanan. Pokna cek jalma-jalma musyrik ka Kangjeng Nabi. Lau sya'allahu ma 'abadna min dunihi. Lau sya'a lamun ngersahkeun saha Allah adama ibadatina kana henteu nyembahna abdi sadaya li syai'in kana hiji perkara ghairihi salian Allah ma 'abadna maka moal nyembah abdi sadaya min dunihi ti salian Allah min syai'in tina saeutik oge. Tah omongan seperti itu teh omongan jalma-jalma musyrik. Lamun bahasa Sunda mah kieu merlempongna teh jalma-jalma musyrik sok ngomong kieu heuh da urang mah ibadah
nyembah kasalian ti Allah teh geus dikersakakeun ku Allah jadi jelema musyrik katuran mah. Dalaman ku Allah teh dikitukeun mah urang ge mah nyembah kitu omongna teh. Ah jelema nu teh jelema nu nyalahkeun pangeran. Terus enak keur naon atuh fungsina ku pangeran dibere otak pikiran. Geus buku dibere jalan ku Allah. Iya jalan anu bener mah. Akidah anu bener mah iya. Ari pek otakna teh digunakeun. Dan nuturkeun we kana nafsuna jeung kana egona. Aya geus cilaka disalahkeun pangeran. Da urang musyrik ieu teh da ku pangeran cenah dikeresakeun. Da ku pangeran teh keresakeun mah urang moal nyembah. Pan eta omongan teh siga bener teh. Siga bener eta omongan. Padahal mah dijelaskeun ku Allah. Eta omongan jelema kafir, jelema musyrik kos kitu ngomongna. Lamun contoh zaman ayeuna mah panjenengan jelema ditanya ku batur, kunaon maneh jadi jelema kafir? Aya mah geus ti kudratna we tah kos kitu ngomongna. Ieu mah geus takdir we abi jadi jelema kafir gitu. Oh gitu. Ari otak jeung dipikir, jeung pikiran dipake naon betul. Ari sagala rek nyebutkeun takdir. Nahnu tegasna nahnu ari kuring sararea wala abauna nahnu tegasna kuring sararea wala abauna jeung henteu karuhun abdi sadaya alladzina anu nak tadi nuturkeun abdi sadaya bihim ka alladzina fi dinina dina agama abdi sadaya. Da abdi ge moal nyembah kasalian di Allah lamun ku Allah teh dikersakakeun kieu mah bahkan karuhun abdi ge moal teh. Wala haramna jeung teu ngaharamkeun abdi sadaya min dunihi ti salian Allah min syai'in tina hiji perkara minal bahirati tina bahirah. Bahirah teh sejenis otaknya. Wasaibati jeung saibah wal wasilati jeung wasilah wal hamid sareng al hamid. Ieu teh hewan-hewan anu diharamkeun ku maranehanana. Wa isyraquna jeung menyekutukanana abdi sadaya billahi ka Allah al authana kana pirang-pirang berhala wa tahrimana jeung ngaharamkeun abdi sadaya al an'ama kana pirang-pirang ingon-ingon wal harsa jeung kana pepelakan fi masyiatihi ku sabab kersani Allah taala bahwa jadi ari Allah teh eta radin anu ridho bidzalika kana pagawean abdi kitu. Itu ngomongna tentang jelema-jelema musyrik, jelema-jelema kafir. Taktong diturutan omongan jelema kitu teh. Da omongan jelema kafir. Ini sagala rupa teh nyalahkeun kana takdir, nyalahkeun ka pangeran. Wahina idin jeung dina nalika kitu pala faidata mangka teu aya faidahna eta maujud fi majika dina datangna anjeun ilaina ka urang sadaya bil amri kalawan parentah wa nahi jeung nyegah wa fi irsalika jeung dina diutusna anjeun. Jadi ka Kanjeng Nabi teh ngomongna teh kitu. Jadi anjeun ayeuna datang rek ngaganggu kana kabiasaan kuring jeung kolot-kolot jeung karuhun-karuhun kuring atuh moal aya faidahna. Da pangeran geus ngersakakeun kos ieu kitu ngomongna teh. Kafir. Tah ayeuna ge loba obrolan jelema nu kitu teh. Jeung kaluarna teh lain ti jelema nu bodoh teh. Kadang-kadang ti jelema-jelema nu dilaluhur teh ngomongna teh. Dari tengaji mah do hayangnya mau kana agama, mau aya pengetahuan. Dari na otakna ge nganukur urusan si pejit tumpul. Dina otakna teh mikirna teh timiti gudang napikeun ka hudang deui, urusan teh eta we cek kolot mah. Si pejit bungkus kulit saraka silin eta we dina otakna. Teu hayang sugan ayeuna hayang nyaho kana akidah anu bener, kumaha cara akidah anu bener, cara ibadah anu bener. Jumput teh paribasa nyebutkeun dong. Ieu teh dina urang teh peduli ka rakyat. Kadalika seperti itu ayat misli dalika fi'li tegasna seperti itu pagawean asyari'i anu goreng fa'ala migarawe saha alladzina jama-jama min qablihim anu tetep tisamemehna ieu kufar ieu musyrikin minal umami ti pirang-pirang umat.
Gitu dawuh Allah zaman baheula ke zaman musyrik begitu. Nah, disampaikan didawuhkeun ku Allah diturunkeun ka Kangjeng Nabi ku Nabi disampaikan ka orang-orang kufar Makkah. Fa'asyraku mangka menyekutukan ieu jalma-jalma billahi ka Allah. Anu akhirna jelema jadi musyrik ka Allah. Wa haramu jeung ngaharamkeun ieu jalma-jalma halahu kanu dihalalkeun ku Allah. Wa raddu jeung nolak ieu jalma-jalma rusulahu ka para utusan Allah. Wajadalu jeung ngamujadalah ieu jalma-jalma hum ka para rasul bil batili kalawan kebatilan. Hina nahau dina nalika nyegah ieu jalma-jalma hum ka hina nahau dina nalika nyegah ieu para rasul hum ka jalma-jalma anil khata'i dina kasalahan. Wa hadau jeung nuduhkeun ieu para rasul hum ka jalma-jalma ilal haqqi kana hak. Ku rasul diajak bener dituduhkeun kana jalan anu bener. Ku rasul dicarek tina berbuat salah teh ditolak ku maranehanana. Da ngomongna kitu ngomongna teh. Nyeplesnya zaman ayeuna ge aya keneh jalma-jalma nu kaditu omongan-omonganan. Sehingga ulah katipu ku kopeahna. Ulah katipu ku kedudukanana. Ulah katipu ku popularitasna. Oh eta jalma populer eta mah. Paduli populer. Firaun ge kurang kumaha populerna. Firaun jeung Qarun populer aya dina Al-Qur'an dijelaskeun. DPR mah eueuh ngaran hiji-hijina dijelaskeun dina Al-Qur'an. Fahal alal rusuli illal balag. Fahal alal rusuli mangka henteu eta tetep ka para utusan illal balagu kecuali ari banget nepikeun al mubinum anu pertela. Nah eta geuning rasul diutus geuning loba jelema-jelema anu kafir anu musyrik sakitu aya rasul pan aya kewajiban rasul mah fahal alal rusuli illal balagul mubin. Teu aya kewajiban ke rasul iwal ti nyampikeun, geus nyampikeun bahkan wajib para rasul mah. Anu disebutkeun tabligh. Anu disebutkeun aya sifat anu wajib di para rasul di antawisna nyaeta wa umiru bi tablighi. Jadi amanah patona jeung tabligh eta sifat anu wajib di rasul. Anu wajib 4, anu mustahil 4, anu wenang hiji. Anu wajib 20 di Allah, anu mustahil 20, anu menang hiji. Jadi aqaidul iman 50. Calangkan teh jalma zaman ayeuna, eueuh ti dituna cenah akidah kos kitu. Ngal biar teh wae, Pak. Keur meta jeung 50 teh pati apal urang. Ayat tegasna teh aya naon wadipatur rusuli keagungan bagian para rasul illa tablighur risalati kecuali nyampaikan risalah tablighon kalawan nepikeun nyaan wadihan anu pertela bahwa mangka ieu tabligh eta wajibun anu wajib alaihim ka para rasul wa amma husulul imani jeung anapun ari hasilna kaimanan eta pala ya ta'alaku mangka teu cumantel ieu husulul iman bir rasuli ka seorang rasul. Eta urusan Allah teman. Man yudlilillah fala hadiyalah. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Urusan Allah teh ya. Kewajiban anu dicandak ku para rasul nyata tabligh begitupun urang. Jadi tong dipusingkeun tong mikiran teuing jelema ayeuna anu nganu hayam digigireun urang. Anu ku urang kudu dilaksanakeun mah nyampikeun urusan ngagugujeung teh mah kumaha manehanana nganteangan kumaha strategina supaya manehanana eureun dina ngadu domba dina ngadu hayamna di akalan gitu disiasati gitu. Lamun siasat nanti bener mah jadi we kena dianggap sesuatu anu beunang. Wis buku teu meunang adu hayam teh da kalahkan hiluan. Jadi moal bisa nyarek ari sok hiluan mah.
Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula. Walaqad ba'asna jeung sumpah yakin teman-teman mutus kami fi kulli ummatin di setiap umat minal umamis salipati di pirang-pirang umat anu ti heula rasulan ka hiji utusan khoson anu tamtu bihim ka ieu umat kama ba'asna sakumaha mutus kami ka anjeun ila qaumika ka kaum anjeun an kana sanyana kalakuan eta kudu nyembah alanjeun kabeh Allah ka Gusti Allah ay wahidu tegasna kudu nunggalkeun kudu ngaesakeun alanjeun kabeh ka Allah wajtanibu jeung kudu ngajauhan alanjeun kabeh at-tabuta kana tobut naon tobut teh ay ijtanibu tegasna kudu ngajauhan alanjeun kabeh ibadah tama kana nyembah perkara tak buduna anu nyembah alanjeun kabeh min dunillahi tisalian Allah. Nah tobut teh nyata perkara anu disembah sajian di Allah. Awi jitanibu atawa kudu ngajauhan aranjeun kabeh taat syaitan kana nuturkeun setan fi du'aihi dina ngajak setan lakum ka aranjeun kabeh ila dhalalati kana kesesatan. Sabab setan mah selalu ngajakna kana kesesatan. Ngan urang kudu apal heula nu kumaha anu disebutkeun ajakan setan anu eusina teh menyesatkan. Sabab ajakan setan mah geus dicontohan dina Al-Qur'an. Sakumaha ayeuna ngajak setan ka Nabi Adam kana anu dilarang ku Gusti Allah wala taqraba hadhihi syajarata fatakuna minadh dhalimin. Terus setan fa azallahu masyaiton ternyata diplesetkeun ku setan. Jeung setan ka Nabi Adam hal adulluka ala syajaratil khaldi. Nah kuring teu perlu nuduhkeun ka anjeun kana tangkal anu bisa nglanggengkeun anjeun di surga. Kan sok jongklok dah, bahasa setan. Sehingga alusna ajakan setan mah jerona teh tetep we sesat. Jol ulama ngarang hiji kitab disebutna kitab Talbisu Iblis, pengelabuan setan, nyalirukeun setan. Sekelas nabi atuh kaganggu. Komodel-model urang atuh. Ulah ngarasa aman dina tipu daya setan. Paminhum mangka eta tina sawarehna jalma-jalma ay min tilkal umami tegasna ti sebagian itu umat man ari jalma hada anu nuduhkeun ka iman saha Allah ilal haqqi kana hak alladzi anu huwa ari alladzi eta ibadatuhu nyembah ka Allah wa minhum jeung eta tina sawarehna umat man ari jalma haqqat anu nyata aya sabatat tegasna tetep alaihi ka si jalma naon abdalalatu kesesatan malam yujib mangka nyubadanan ieu si jalma ar-rasulah kana kautusan ilal imani kana iman. Pabola mangka sesat. Pabola mangka sesat ieu si jalma anil haqqi tina hak. Wa ama jeung buta ieu si jalma anil sidqi tina bener. Wa waqa'a jeung tumiba ieu si jalma fil kufri tina kekufuran. Nukumaha jalma anu lolong tidak bener, nukumaha jalma anu sesat tina hak, nukumaha jalma anu terjerumus karena kekufuran dijelaskan ku Allah dina ayat-ayat dina surat Al-Baqarah anu pertama yen jelema teh aya jalma anu mukmin, aya jalma anu kafir, aya jalma anu munafik. Dijelaskeun. Pasiru mangka pek lalempang aranjeun kabeh. Ya maksyara kuffari Quraisy, golongan orang-orang kafir Quraisy fil ardi di muka bumi. Ayat tegasna. Fa in kuntum mangka lamun kabuktian aranjeun kabeh eta isyakin aya dina mamad min akhbari rusuli dina pirang-pirang beritana para utusan. Pasiru jor kinya lumanku maraneh kabeh fil ardi di muka bumi panduru mangka kudu ningali aranjeun kabeh bi akna pihak dina pirang-pirang pelakaranana ieu bumi wa tabiru jeung kudu ngeunteung aranjeun kabeh kaifa kana kumaha kabuktian naon akibatul mukadzibina
akibatna jalma-jalma anu ngabohongkeun ka Rasul. Lamun anjeun keukeuh wae caricing dina karaguan, geus dibejaan, geus diajak ku Rasul, anger keneh wae anjeun aya dina karaguan, jor tinggal laleumpang di muka bumi. Pek tanyakeun dinya, tingali kejadian-kejadian, baca sejarah, kumaha akibatna jalma-jalma anu ngabohongkeun ka para utusan. Dihancurkeun ku Allah. Birusuli ka para utusan, saha jalma-jalma bageula anu dihancurkeun ku Allah kusabab ngabohongkeun ka para utusan bin Adin ti kaum Ad. Kaum Ad jelema anu jara rangkung badan, anu garede tanagana hancur we. Wa Samud jeung kaum Samud, wa amsalihim jeung batur-baturna kaum Ad jeung kaum Samud. Litaripu supaya apal aranjeun kabeh annal adzaba kana sanyana siksaan eta nazilun anu bakal turun mikum ka aranjeun kabeh kama nazala sakuma turun ieu siksaan bihim ka jalma-jalma nu jaman bageula. Jadikeun minimal meureunkeun urang mah peringatan. Kunaon ieu jalma loba anu pidato, loba anu ngajak kana hade tapi ayo we musibah teureun-eureun, eta mah tinggal introspeksi. Intahris ala hudahum, intahris lamun kasengsrem anjeun ala hudahum kana nuduhkeunana ieu jalma-jalma. Ai intakum tegasna lamun nyupri anjeun ya sayyidar rusuli, hei anu jadi sayyidna para utusan. Tauhida kupari Quraisy karena tauhidna orang-orang kafir Quraisy bijahdika kalawan sungguh-sungguh anjeun pala takdir mangka moal mampu anjeun ala dalika kana itu hudahum. Lamun anjeun kasangsarem hayang nuduhkeun hayang mare hidayah ka jalma-jalma kafir Quraisy maka moal aya kemampuan ke anjeun. Eta mah urusan anjeun, urusan kami do Allah taala. Jadi ulah bingung lamun ayeuna aya jelema anu hatena teh anggar teu narima. Padahal itu urusan Allah, ditutup ku Allah. Panna ditutup ku Allah, pamilih manehanana nutup kana hatena. Jadi mah ditutup ku Allah. Fa innallaha mangka sanyana Gusti Allah eta la yahdi moal nuduhkeun Allah man kajalma yudillu anu nyesatkeun Allah kasimman. Ayat tegasna li annahu ta'ala karena sanyana Allah ta'ala eta la yakhluqu moal nyiptakeun Allah al hidayata. Kana hidayah qasran. Kana hiji cangkang piman di jalma yakhluqu anu nyiptakeun Allah pihi disiman abdalalata kana kesesatan. Lisu ikhtiyarihi. Nah, karena goreng pamilih nah ieu si jalma. Nah tuh Allah teh make jeung nyesatkeun ka eta jalma. Heudak jelemaana udah milihna sesat. Jadi ku Allah ditegunan, tah bongan pemilih mana aya eta. Jadi kesesatan, kasusah, kabingung, payahan, tong disalah-salahkeun ka Allah. Teh ulah pagawean urang sorangan. Wa quri'a jeung diaoskeun naon la yuhda lapan la yuhda bil bina'i kalau dimabdikeun lil maquli kana maqul. Wa ma lahum wa ma jeung teu aya lahum ka ieu jalma-jalma sesat min nasirina ari anu nulungan. Aya tegasna walesa jeung teu aya lahum pikeun jalma-jalma anu sesat saha ahadun saurang oge yu'inu anu bisa nulungan ieu si ahad hum ka jalma-jalma kafir alamat lubihim kana panyuprihna ieu jalma-jalma kafir di dunia wal akhirati jeung di akhirat min dapil adabi nyaeta tina ditolak siksaan anhum di jalma-jalma kafir. Moal anu bisa nulungan. Da geus eta pamilih manehanana. Wa qasamu billahi jahda aimanihim wallahu a'lam.